maturan marah, bodoh, maturan bodoh. Ayo. Aing aing betul. Om Pim bawin. Om Pim bawin. Eh, geura balik, geus burit ulin wae. Ayo buru. Iya aing lah buka. Ya Allah, innalillahi wa inna. A few moments later. Bukan aya paling jelas kitu nya, sampean heula. Abi mah aya miliur ku budak. Di sakola teh nya. Ayeuna teh Mana nu mana? Kabeh. Kabeh. Mah budak loba bating atuh mah. Tuh, udah kitu nama 55. Bayareun sakola Gusti sabaraha hiji we ieu mah hiji. Opat anu kacida gede mah keun dari si dilerangannya kelas 1 keneh. Eta nu opat atuh eta na bukuna ayeuna teh jaba erek piknik. Memang menang beasiswa mah naon kitu. Oh, tuh Nu naon. pintar mah budak nu pintar. Iya, aya nu pintar mah ngan dikersakeun teu kaluar eta teh. Bantuan, bantuan biasa. Tuh, teu kaluar. Biasana sok aya mah. Matak mama jeung bakal lieur, boga salaki ngan musuh, pecung musuh. Mah piceun mah boga salaki kitu mah mah. Udah nih, nang bisa mau urang teh. Piceun mah ganti mah neangan deui anyar mah payu keneh mah. Wah, kumaha kamu boga orok mah aduh. Emang meureun atuh sabaraha teuing atuh jajana. Ari Itu ti ieu tilu. Oh, nya lah anu gawe deh. Coba meureun. Abi kan Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Ibu udah ramang. Alhamdulillah, Neng. Alhamdulillah, damang. Alhamdulillah. Di mana, Neng? Ibu yang nyarantainya. Ya biasa we keneh. Iya, abi teh. Neng atuh calik Neng. Neng calik. Kok Mas saya calik mah. Di mana Neng kumaha? Biasa, iya badan nawisan iya mama nawian bilih peryogi. Naon? Kangge modal usaha. Aduh, Alhamdulillah. Nya, ini marenan ya. Kumaha ya teteh? Iya nak. Biasa ieu mah tiasa anu aya nu saminggonan, aya nu harian, tiasa oge anu sasihan. Aya persyaratanna teh Neng kumaha berat teh? Persyaratanna mung KTP hungkul. Tah atuh ada KTP hungkul. Muhun. Dadarinya. Moal moal hese lah moal dipersulit ieu mah. Ka ibu ieu angsuran-angsuranna ngan wayahna ari ngawitan mah panginten moal tiasa ageng. Paling tiasa Paling ge sabaraha Neng mun ngawitan? Paling tiasa ge 200 lah. 200. Nah, geuning teh ge bertahap lah ka ditu nama upami lancar mah gitu ibu malayarna nya. Neng upami harian ya 200 sadintena sabaraha itu? Ieu tah ibu sakieu tah tabelna ieu. Pami sehari anu ieu na sakieu. Nu ieu nu samingguna sakieu. Persyaratan mah cuma KTP hungkul, fotokopi. 20.000 berarti nya. Moal susah lah. Dan 2 mingguan nya. Mohon tanpa survei jaba ieu mah. Biasa langsung cair, Neng. Mohon. Insya Allah pami ayeuna ibu ngempelkeun KTP ayeuna enjing abi sumping deui ka dieu. Terasnya na kartosna. Neng atuh kieu we. Fotokopi KTP na enjing da abi teh acan. Can fotokopi. Nya jadi bumi abi tembi deui. Biasa tuh. Kumaha? Tidak abi kedah aya laporan heula kan ka ditu kumaha tuh. Kumaha tuh mah? Kieu we atuh sakedap atuh nya. Pami enjing kayak cairna enjing deui meureun. Nya wios lah keun atuh Neng da. Wios. Ieu teh aya Wios lah gitu we. Hari kitu mah Kan urang nyarios heula ka caroge oge atuh meureun. Nuhun atuh tah. Kosong Badan makan heula ieu nuhun tah. biasa mun. Kin abi enjing ka badami heula. Nya gitu. 200 teh 20.000 Neng. Nuhun. 2 minggu. 2 minggu. Mingguan oh nya insyaallah lah. Mudah-mudahan Nya gitu mah. Berarti enjing kantun nyenak fotokopi KTP nya Neng nya. Nuhun gitu. Karena nuju dicarioskeun. Oh nya. Bu, aya keperyogian, Aya keperyogian Neng ieu teh. Nuhun atuh kitu nya Bu nya. Enjing abi ka dieu deui. Sapu sabaraha? Nya wayah kieu deui we. Oh nya pada ngarumpul gitu di dieu Nuhun deui nya. gitu. Da ibu ya bumina carakat. Caket. Mohon atuh ai kitu mangke abi ka dieu deui pokona si ieu bumi ibu. Mohon. Mohon di bumi ibu we nya engke ini Mangga, abi ka mangga, dieu tiasa, deui. mangga. Mangga, mangga. Mohon abi bade ka palih ditu heula. Nya mangga, Mangga. Mohon ibu mangga. Mangga, mangga. Mohon. Ya sok hati-hati, Neng. Mohon ya. Assalamualaikum. Salam. Mama meni marengan emang nya. Eh, keur diomongkeun urang teh nya. Kumaha, Heuh, dikersakeun. Kumaha ya sapoe sakitu mah meureunan sanggupeun Neng nya. Nya tuh urang lah-lahan teh mudah-mudahan we urang teh aya milik atuh bisa kabayaran unggal poe. Apa kitu mah. Mangga Neng, mangga. Ayo. Kudu KTP unggul berarti nya. Heeh, babari cenah teh cairna bisa langsung cair. Emang aya di mau kita tapi rem balikna tadi teh. Geus isukan we. Dan mobil mah cenah aya. Kan bareng atuh cairna. Can difotokopi di napi ge. Iya, nu oge teh mawa. Yang satu Besok yang kayak mah rek ngakeul heula cenah. Sok mah da pikiran ieu. Eh, kurang cari cing heula da moal lila mah ka dapur nya kote. Beureum ieu budak kayu ama. Budak bisi geus balik tadi teh nyareblak. Ya mah. Tuh di mana we? Ah, sok ya. A few moments later. Kerupuk, kerupuk, kerupuk. Ibu mau beli kerupuknya enggak? Kirain teh mau beli ibu. Aduh, si ibu mana? Kerupuk, kerupuk. Eh, ada ibu-ibu. Ibu mau beli kerupuk nggak? Ibu mau beli kerupuk nggak? Ini gaya. Eh, ini gaya di kecamatan Sagala tukang kerupuk teh. Dari mana, Mang? Tadi ngidal ibu, ini dari Ini gagah sih. Itu nya, jualan ibu, ibu. Ai ini teh berapaan, Mang? Ini cuma 2.000 saja ibu. Enggak bisa kurang, Mang. Enggak bisa kurang. Enggak ibu, enggak bisa di sananya ibu. Aduh, enggak Kenapa bisa. bisa kurang, Mang? Ih, Celananya dibikin modal kerupuk, Mang. Enggak ibu, ini mah Oh, kurang dipenekin. bahan itu. Mang Ya, itu dipenekin. ininya Mang kurang gede, Mang. Ih, ini mah. Eh, dari Ustaz ibu. Oh, Mang bisa ditawar. Boleh nawar nggak ini kerupuknya? Aduh ibu tidak bisa di ini ditawar-tawar ini mah, Bu. 2.000 saja. Saya mah yang ditawar 5.000. Kalau di Anjuk bisa, Mang. Hah? Kalau di Anjuk itu bisa, Mang. Aduh, tidak bisa ibu. Kenapa? Ibu mah tawar. Mang lebih cocok jadi ini deh, Mang, jadi abang-abang keliling, Mang, daripada kerupuk. Iya. Enggak, enggak. Mending jual kerupuk aja ibu. Oh, kenapa, Mang? Karena biar ini ibu mengusahakan. Mengusahakan. Lucu sih. Eh, Mang udah nikah belum? Banget. Aduh, masih ini ibu. Masih budak. Saya tinggal heula nya kerupukna. Iya ibu, halus bagus Mang, ini mah saya ibu. nunggu heula ya, Mang ya. Besi melempem, Mang, besi melempem. Enggak. Oh, Dari ya udah tuh. ini zaman ini mah pokoknya. Saya ambil dulu ya. Iya, sok. Nih, Mang, ini satu-satu aja, Mang. Kita berempat Satu, aja ya. dua, tiga, empat. udah pas ya. Pas. Ya. Ya, udah kan? Udah. Ya pulang, Mang. Pulang, Oh ya. Mang. Udah. Terima kasih ya ibu ya. Ya, Mang. Eh, 2.000-an. Eh, ai si Mang kumaha. Lupa lagi. Ibu, uangnya mana ibu? Oh, dibayar. Iya. Iya, Ngasih ya udah. Tadinya lupa ibu rusuh. Enggak jadi, Saya tidak enggak jadi jadi. beli ya. Allah, Bapaknya sudah jadi beli deh. Enggak, enggak jadi ya. Ya udah tunggu lah. Dadah. Si Mang kerupuk aja Kerupuk. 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 Naon eta teu meunang, Ayo cangcut tang yuk cangcut ya. Cangcut kutang baju tang baju cangcut bolu ya halus halus kene. Ibu ibu. Naon ieu deh? Naon ieu? Aduh, apa nama? Naon nama eta? Yang meriah biar ya atuh cangcut segala rupa apa nama biasa. Sok atuh Mang dirinya Mang. Ayo ibu. Mang nyempuan. Ibu. Ya nuhun ini. Tuh, hujan dulu. Kalian. Bu, ibu. Arahe sarahe tuh. Atuh buka, buka, buka. Eh, mantap kerja mah tuh gini. Jangan dasar oge atuh. Kerupuk, saranya. Kita Mang, di dieu Mang. Tah, di dieu tah, di dieu mah teu hujan. Mang, Hujan ya. hujan. Eh, Assalamualaikum. Salam. Eh, negara misi. Sok sok. Nono eta teh Mang. Mang nono ieu teh. Apa namanya acuk celana cangcut segala rupa yang pina aja. Aya cangcut oge nya Mang. Oh, aya we naon coba ningali. Sok dipilih-pilih ibu sok ceng. Sok we dipilih ibu pokona mah ieu mah geris anyar pokona mah Ibu Haji. Mang da urut mah moal payu atuh meureun bareuna ge mah. Oh, aya topi Supreme cenah tuh biasa kaanggo kumaha kali tuh Ibu. Bener mah. Kaoseun Ibu anti badai pokona mah. Aya naon deui? Sok dipilih-pilih. Ibu mah ih sarai keneh. Aya kami yang lebaran eta. Anu lagi puasa. Anu lebaran. Heeh, jang-jang opa ya, jang Rangga. Dari abi mah budakna ge parawan hiji atuh. Edo ieu. Gamis yang lebaran beda. Iya jang si Alvin mahi moalnya. Mahi eta mahi. Tuh ieu kangge putra nu saena Ibu nu putri nu bagus soe cantik pinter. Mang ari eta sabaraha kieu mah? Segala eta. Iya aya Bu, aya ieu teh baju Di jang batur mah nya kelas 5 SD. 2 50 sok di dieu. Ah, saha kamari teh nanyakeun teh teu manut lain. Geus teu lagi mana Eta gede. Naon teh. Heula di batur mah 2 teh 50, di dieu mah bae 50 teh hiji. Tuh nya diskon murah, Bro. Asik mang mah liar di Kuduna tilu di dieu lah jadi hiji. Leuwih mahal. Ieu nya di batur mah sugan butut ditu mah di dieu mah halus. Tah mang 50 dulu ah. Ya. Biasa Ibu Haji mah sok. Eh, eta Ieu nu 50. kieu sabaraha ieu? Ih jang lebaran. Ieu sok canak we eta mah sok. Rencana 100. Allah, 100. Geus tuh halus keneh, Bu. Sok dibuka angin heula. Bae menang nawar teu? Biasa, yos. Sabaraha? Eh, ieu sabaraha mang? Yos sok eta mah 80. Ih, sugan teh 70. Oh, nya ageung ieu mah nu Mang kieu. teh nganjuk, Mang. Ageung ieu mah sok. Mang ari makena kumaha eta teh mang? Hah, biasa sekali heula Coba, sok. coba dicoba. Coba deh mang kumaha eta Tapi makena. coba tuh nya. Tuh. Balik atuh mang, dibalik. Aku ngalaki. Dibalik. Nah, ieu teh di luhur mang, ieu mah sugan can pernah. Ah, Bu, nya ece. Ah, lucu mang. Eh. Tangan di baju. Timbang ya riweuh. Riweuh nya ampun. Sabaraha bulanan? Kuat ya teh kuat. Ieu mayarna kumaha mang atuh? Sabaraha bulanan dia teh? Yos. Teh mana jalanna tuh mang ya? Ieu teh mana jalanna? Jalan. Oh iya. Kenapa lain jalan di sana? Iya. Tah, abi mah hayang lepat cangcut sabaraha eta cangcut? Iya cangcut. Kuat lah. 15 2. Mahi lah jang si Alvin. Mang gede-gede teh udah moal asup atuh mang ya Allah. Iya. Mang, abi ge gendut, lowor di abi eta jigana. Nu kan ieu teh diperodkeun terus. Udah moal asup atuh mang, teu asup. Merosot atuh ya. Mang, Mang, Merosot anu jumbo atuh. Bisa bisa jangais budak. Bener. Digandong, digandong bener. Ece ece tiasa kangge bulat alif oge tiasa tuh. Mang aduh. Sing teh diseseu oge ibu aja. Kuat. Kuat tuh. Oh, Mang orang mana? abi orang deket lembur Cijangkar. Ayo pakai kantut gede. Petangnya abang dagang bisa ngomong nama. Mang, ari nu sabaraha ieu? Yo, ibu 10.000 hiji kangge ibu masuk. Jadi 15 dua cenah ayeuna jadi 10.000 hiji. Teu ngerti Teu ngerti. Nah, Sok sok. Iya, Mang Edo. Ari mah renda-renda gitu nih anu. Tuh. Mang, eh ame ieu si Aa ieu. Eh atuh si Akang mah teu di BH oge resepeun komo ieu di BH atuh. Renda-renda halus, Mak. Renda-renda. Bawa, Mak. Sabaraha ieu? Sok kayak bunga 15 we. Rencana 15? nya. Ah, tuh sugan aya milik engke ku abi nya tah jeung barudak. Sok dipilih-pilih heula kangge ibu haji mah ibu ece. Iya iya ya sabaraha. Iya Mang, iya jang parawan nang. Pak, aya mana kieu geuningan? Heh, ieu nah kieu. Mang, Wih. ieu tuh urang cobaan heula mah moal nih badak-badak teuing aing mana. Sok mak jaran. Ieu pinter mah. Aing mah biasa kieu. Merosot jigana mah. Ece, tinggal di Atuh oke lah. Geus teu kudu morosotkeun morosot. Bener. Babari. Oh, aya gambar manuk yang manuk ya. Mang geura beresan. Eh, Mang. Mah salaki abi bisi kaburu datang sok Mang. Bisa dulu. Nah, iya iya hiji, iya hiji jang lebaran. Aja rek nyokot nu mana? Ya wes Bawa naon mah. dua. Eh, kamari cenah ngan BH ieu BH aya. Tong badak teuing di abi mah. Oh, siap. Ya Mau oyak, mau oyak bukan mau ketahan. Katakan bukan nama benar ya beresan mah. Itu Jang tina kewe nya jang ieu jang si Uwa mun ieu. Eh, ketahan tuh. Siang ya bios. Sok huruf mah, huruf berapa bae teh salaki abi Mang mah. kita sabaraha? Amun nyahoan nganya sabaraha. 15 dua cenah ge. Eh jang orok teh. Eh, mana cangcut? Anu tadi cangcut. Lain ka di bawah tuh tadi teh. Iya tuh. Bu, kang anak mah ieu kewannya nang hina. Sok mang. Santai we emang ari bagian nyelaskeun soalna Salaki abi mah mun tempo abi nganjuk teh sok rada kieu-kieu ieu tah. Tenang ya, Ceu. Ieu opat urang nya. Ah, dah kalah ka ulin kana teh mah edo jadi we aing nyokot. Tuh, iya iya. Tuh, jam budak tinggal ingat ka budak. Teh mah edo teh puguh. Pengarisan atuh, Ceu. Ke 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 ke. Emang nih ku si Piro kitu mah biasa sok pulpen lain. Ih, nu kieu mah kuat tahan lama sok anu mah. Geus geus tangan ini, Ceu. Abi Ceu Pini ya. Ceu Pini ya. Tah nyokot nu beureum abi mah hiji. Ceu Pini teh alah abi mah biasa 10.000. Ah, sia diskon 10.000. 10.000 5 bulanan. Lain 10.000 langsung lunas atuh kumaha ngiridit namanya sabaraha eta. Kagok atuh. Ini kararago. Bisa ieu namina ieu. Mah edo. Nah, itu. Saya itu mah nyandak mah ieu. Ieu tah baju jang budak tilu, BH sareng cangcut hiji. Imam 5 borong mah. Ih, sapaleun Jang lebaran mah. 200.000 lah. Yang lebaran. Mah 200.000 mah. Nah, 200.000. Apa dia teh 50 tilu, ya cenah 10.000, ya 5.000. Jadi 65. Masuk lah daripada budang hese jeung. Ngelehan ya. Sabaraha teh? 65.000. Kapan kumaha abi ada harga mah? Cangcut hiji embung urang mah. Ya kudu kumaha. Eta nyelap cangcut cenah ge mah teka itu. Heeh, jadi 60.000, 65 teh jeung cangcut kan 5.000. 70 70. Terus kumaha dinya we? Aing mah teu bisa nawar geuning mah. Ah, iya abi dua. Bisa namina ieu. Iya manut. Anu, coba ya. Saya kudu di tangan heula soalna bisi nagih deui hese kan. Yang ngorok mah eueuh nya baju orok. Teu aya ibu tapi geus Kosong. walaupun anu nu kieu oge kuat ibu. Kuat. Da moal ka dipake, iraha dipake nah. Allah Allah. Si mah. Terus gede gitu dibere. Atuh Mah Tiga ini. si haru Oh, make meureunan. nu kieu mah ceu kuat tuh. Moal bisa ieu dua tah. Ya biasa tuh. Sabarahaan tah. Oh, geus 50 kok. Iya, teu kaharti urang mah. Ari aku gamis yang lebaran 50.000. Mending keneh meuli gamis we. 5.000 bulanan. Kumaha caritana cenah kumaha? Ayo, bisa namina ieu ceu. Cenah naon? Isabella. Isabella. Aduh, nih. Saya namanya teh. Ceu Ici. Ceu Ici. Siap. Nah, ieu hiji we jeung si Neng. Sabaraha ya? Mana ieu ceu? Cangcutna bade moal. Moal ah, ieu we hiji loba cangcut mah. Kabujung abi uwi gitu loba ya ceu. Nih kuat. We ieu we ieu sabaraha? Moal mahi atuh. Ceu mah kok 30.000 we mah. Atuh. Ayo moal 20.000. Mang, engke nagih tanggal sabaraha ka dieu? Tang di abi teh kinten-kinten nya. 3 dintenan lah insyaallah. Ah, atuh kewe barnen. Mama da boga duit lagi ari panen. Lu kewe barnen 4 bulan ka dieu. Nya. Oh, hilap teuing ngaran mah. Ieu abi mah nitip keneh ka Mang Edo nya, soalnya Ya. urang bingung bibina. Jadi lamun kempel deui, ajakan warga bibina sanesna nya, pokona mah Oh, siap. mirah ka abi mah. Mang, aya bonusna teu ke jeung mah. Ah iya pokona mah. Oh, ari kitu naon atuh. Urang ajakan tetangga. Tapi ge kudu menang bonus. Siap, pokona mah. Ngitung pengarisan sama Sok dituduh. lah. Sok atuh Mang ah, kaburu sore karunya si Mang. Oh, hayu, bujang-bujang itu. Jana. Lumayan itu pamajikan. Eh, naik hode. Abi, ayo deui. Kumaha Kapan dijualnya dicokot deui. Ayo lah, koronton ibu aja ya mereka. Garis mang Hebat kitu dagang. Emang eta murah cangcut hiji teh budak. Oh, Lain nih rusuh kitu aing mah. Rusuhan kitu nya ampun teh. Heh, Pintar ngolona tukang dagang teh nya. Ini tingali mah ih gamis jeung ieu 50.000. Eta mah. Aing cangcut ieu mah, anu 10.000 Lumayan jang lebaran meunang. Teh ulin di mah edo teh sok bebeunangan teh nya. Anjing. Mah ayo ah nyalakeun heula budak. Mangga sok mangga. Abi ulang heula. Ya sok mangga mangga. Ah, Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.